Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pada hari ini Senin tanggal 5 Maret 2018, insya Allah akan diadakan pertemuan atau lebih tepatnya silaturahmi antara PPL Kecamatan Lembang, khususnya PPL Sunten Jaya, dengan kelompok Tani Baraya Tani di Pasir Angling. Oh, ini Pak. Ini aja. Ini adalah pertemuan datang, bersama PPL dengan kelompok tani. Mungkin pada saat ini tadi ke acara silaturahmi saling mengenal. Terima kasih. Selesai ya tim kita tuh kan ayah sosok ayah divisi kesehatan, divisi pendidikan, kalian kalau PAUD, kan teh. Nah kerasan Adi sang merencangan Pak Harno Kang Sarip itu di divisi tani lah, jangan petugasan untuk salah sih tugas besar kita mah kan kanggo iya sih mengolah limbah, jangan isu lingkungan, jadi teh kan minimal teh sapi teh iya nya terus dibuang gitu, nah terus kan justru kita tuh hoyong nyobian untuk bertani yang ramah lingkungan lah, sos petani organik sih, yang nama. Ya memang Pak, kawari ge kan pas ngobrol, janten arah pasar ayeuna utamina supermarket modern gitunya, karena ayeuna persaingan dari supplier kan rata-rata jarang lah gitu barang anu sifatna organik gitunya. Kan ayeuna persaingan teh semakin kieu Pak, kejar-kejar tah produkna kitu kene, kemasanna kitu kene, naon nu kelebihanna gitu. Kan lamun misalkeun ayeuna urang gaduh kelebihan daripada misalkeun sayuran organik itu terus janten nilai plus gitu, janten aya lebihna lah gitu kanggo branding ka toko atau napi kanggo penjualan di ditu teh gitu. Nah, ke depan mungkin konsep penjualan pasar modern terus ngacu ka dinya gitu Pak. Nah, ditunjang ku sertifikat organiknya eta gitu Pak, kanggo pengiatanna gitu. Dino sayuran organik gitu Pak, itu memang tiasa wae diaplikasikeun. Cuman kainten anu jarak panenna pendek gitu Pak. Sayuran-sayuran daun kan jarak pendek gitu ka panenna. Ayo mah terasa dia kan kami orang bade ngopel itu bisa dicampurkan. Tadinya kayak upami berlebih mah, tadinya nampung, tapi kalau untuk berlebih ke dia teh. Ya naik deui. Ngomong sakieu, ya upami bade di sirkulasi. Tapi itu di sirkulasi ge da ieu pas aya di dia ieu sih kadar air di depan teh. Jadi lebat sob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala puji kanggo Allah Subhanahu wa taala nu parantos maparinan ka urang sadayana kanikmatan mangruti sehat iman Islam sehat walafiat dugi ka urang tiasa dina siang anu cerah ieu. Alhamdulillah geus cenah hujan. Biasa kempel ngariung di bumina Pak Harno di kampung Pasir Angling. Kalayan alhamdulillah kadongkapan di PPL Pak Ferry sareng Pak Jamal. Alhamdulillah tos harita urang kantos silaturahmi ke kantor ya Pak. Alhamdulillah ayeuna biasa dongkap ke Pasir Angling kampung sisi gunung. Lumayan lanjak lagi ya Pak. Dan dinara lagi orang silaturahmi, dinara lagi kapayuna orang hayong bentuk kelompok secara resmi, dinara lagi orang koordinasi sareng dinas. Pertama orang bika acara ieu pengawasan basmalah kasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Anu kadua paninten sambutan di Pak Ketua anu di dieu Baraya Tani, kelompok tani Baraya Tani nyata Pak Ustadz Onok, mangga dihaturanan.
alhamdulillah sama orang biasa ngadang mungkin tadi mau olahraga istilah nama ya teh sama kumaha istilah namanya kami kelompok tani teh kan ya nembe istilah merangkaknya kan saya mah nembe ieu teh nembe ngariung sekedar ngariung istilah tapi kami rak-rakan nama gitu nah terus aya masing-masing gitu nah ada netilap kuring bisa mah di ujung samping kah pindah da bahasa itu kantor Tepang sareng Kang Jamal mungkin ada can Tepang sareng Kang Garina ya ujung samping oge nah ka wargi Jimbering nah padu di sana lengan nah ya mudah-mudahan bisa maku ngariung ieu bisa kelompok tani bisa menempuh urang bisa nanti cita-citakeun ya mudah-mudahan aja sama ya ridho ke Allah Subhanahu wa taala. Amin. Samurang sama da ieu teh hoyong nama gitu cita-cita teh sareng rekan-rekan sadayana tani teh gitu anu sehat lah minimal ti urang heula gitu nah nya anu disebat sama organik teh kumaha mung teu acan sama ya pami kelompok sadayana rerencangan sadayana di dieu teu acan organik nah kumargi isama kan butuh proses oke nah ieu beda isama habis sebagai ketua kelompok Baraya Tani nyuhunkeun isama lah arahan sareng masukanna gitu nah khususna isama kedah kumaha da ieu geus diberi teu acan paham gitu nah kedah dikumahakeun ieu kelompok teh gitu nah mungkin teu isama anu dicatur sama sakitu nanti kuring ke salajeng nama ketiasa lah orang mungkin aya sesi ngobrol mudahnya Kang Sarip nah kita simpen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program nu sae kanggo perkembangan pertanianna bahkan cita-cita nama hoyong saya saur Pak Ustaz tadi non pertanian nu kapayeun pertanian nu sehat dua sakedik bertahap urang teh siga kumaha gitu. Tah seurang teh pemudanya aya oge nu mantan pemuda gitu. Gitu. Pemuda kene tacan ieu. Ya nyuhunkeun arahanana, nyuhunkeun teknisna siga kumaha kapayeuna gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka Pak Sarip atas masihan kanggo masihan masukan dan sepeda sharing apa ini. Ngaturkeun oge benten ka bapak-bapak ngatos himpunan karena ieu waktos tadi nama sugan teh mau suran kieu gitu geus tadi mah ukur pengurus sumpul gitu tadi nama pas waktos tapi dacan itu Pak abdi kamari karesan pas waktos dongkap ka kantor nu pangagungna karesan nuju aya acara sareng Jaika Pak bener oge teu tiasa mayunan betul janten Jaika ieu ke abdi biasa dijelaskeun sakedik aya kerjasama janten Jaika ieu teh anu kerjasama sareng beberapa kelompok tani di Lembang ieu langsung di Jepang jadi programna ieu lebih ka kaji terap dinu proses budidaya dipra sampai paskana gitu. Nah ieu kamari oge nu dicebodas utamina benten anu ayeuna bade jalan mangropikeun informasi benten ieu di kelompok tani Sukarasa Tani sareng kelompok tani Macakal. Nah janten kamari satu acana memang terus aya verifikasi kelompoknya sareng anu dijaika langsung kamari anu saat acana kapongker itu di kelompok Gerbang Mas sareng aya disunkeun dia di Paulus. Nah eta memang programnya khusus kanggo kaji terap jadi mau tidak mau anggota yang ikut dalam proyek Jaika ieu kedah mengikuti kumaha carana budidaya anu canakan di Jepang gitu. Memang aya perbentenan dari sisi hasil, dari sisi
pemeliharaannya benten gitu pas sarana nu kurang biasa diterapkan kamari oge ngobrol non sokongan aya kangge kapayunan insyaallah kemah bade aya kantornya lira gitu. Nah sanes kantor abdi pribadi sanes kantor rencangan benten kemah kantor urang sadaya gitu Pak. Nah jumlah personil anu ayeuna teh di BP3 Kalembang teh mung aya 6 jalmi teh dibagi ka 16 desa Pak. Jadi hampir saurang teh nyepeng 3 desa gitu. Nah punten oge painten upami jalma kapayun dina waktosna abdi tiasa tiap waktos tiap minggon gitu Pak. Amangan da kelompok bagi ka bagi waktosna gitu Pak. Eta painten. Terus ayeuna oge painten anu janten fokus kan peralihan kamari karesan koordinatorna masih Pak Daud teh sasi November kapengker tos pensiun karena digentos ku Darwin. Nah ayeuna fokus BP3 Kalembang yang tawisna anu kelembagaan Pak yang tawisna kelembagaan ieu sejauh ieu anu kamari memang anu kan kelembagaan itu janten si kelompok tani anu kedah terdaftar di Simluh Tante termasuk nami kelompokna nami anggotana itu dimasukkan ke Simluhtan namanya Simluhtan sistem evaluasi manajemen pemilihan gitu itu langsung ke Kementerian Pusat gitu Pak. Jadi ai kapungkur mah upami teh mah duka di mana geunya aya paripawasna kelompok anu kotos kenging bantosan teh ngalungit gitu Pak. Terus oge aya anu kelompok anu anggotana janten ganda misalkan kelompok tetanggi kenging bantosan ngiring ka itu terus kelompok dia kenging bantosan nyungkeun ka dieu gitu. Tah kapayun moal biasa sapertos itu teh manawi benten tadi abdi nyungkeun kelengkapan administrasi nu tadi tos dipasieun ka Pak Sarip eta benten nyungkeun kelengkapanna ke pamimisakeun ke tos lobet ka abdi insyaallah ke abdi benten langsung di upgrade kanu simultan gitu Pak. Nah ke oge bakal aya yeuna muncul kode kelompokna gitu. Benten nami kelompokna misalkan bahaya tani kode kelompokna kayak kodena gitu langsung di kementerian mohon tah nyambung oge painten sareng kartu tani anu tos uninga kartu tani teh can. Nah janten kartu tani ieu kapayun mah kieu Pak pembelian pupuk subsidi itu dikhususkan untuk petani ataupun misalkan penggarap kebun itu tos gaduh kartu tani unggul. Nah iya hampir 100% mirip sareng mesin ATM Pak kartu ATM. Jadi tiasa tarik tunai, tiasa pembayaran pamitian sok nganggo pembayaran tagihan-tagihan tiasa lewat kartu tani ieu. Nah cuman kelebihanna karena ieu program pemerintah ieu teu aya beban biaya administrasi spesial pun. Jadi upami misalkeun urang ngendapkeun artos 50 juta taya potongan sampai kapanpun juga gitu Pak. Salona sakitu taya potongan administrasi gitu kan upami biasa mah aya gitu nya. Nah eta benten teras oge berkaitan dengan program pemerintah ieu aya 2 rupiah benten anu APBN sareng APBD. Nah anu APBN anu atos biasa Kalembang itu Kecamatan Lembang lah Lembang Cisarua Parompong anu sentra horti di dina itu biasana kanu karena ayeuna non jadi naonnya teh mah jadi sorotan. Jadi pas waktu kamari waktu harga cabe-cabean Pak karena cabe-cabean ya lada-ladaan itu sampai harga sampai 100.000 Pak gitu kan terus kan. Nah janten ayeuna anu janten program pusat ternyata mung cabe sareng jeruk Pak. Mangga painten upami misalkeun kapayun di dia memang lokasina terus misalkeun bade kana cabe insyaallah oge ka abi dibantos kana kapayun. Terus oge upami misalkeun di dia bade pengembangan kawasan jeruk mangga insyaallah mung jerukna jenisna teh anu kamari sieu madu Pak. Mohon. JOP ya Pak ya? JOP kantos itu di tahun 2012 Pak. JOP teh. Nah ayeuna nu kamari terakhir itu sieu madu dan ayeuna oge Kalembang mangrupi sieu madu jiga eta Pak.
Terus oke penten di dieu kanu tadi arahan ya nu tadi pas disebatkeun kangge naon sih saresna urang pikiran gitu nya ngabentuk kelompok gitu nya upami mah aya manfaatna gitu nya. Nah, penten urang ngabentuk kelompok teh tadi atos ngobrol sareng Pak Wul ulah semata paripaosna kanggo kapayuna mah aya program ieu gitu. Engke ujung-ujungna teh janten bakal berharap terus gitu Pak. Keun sawios anu namina programa penten upami misalkeun abi atos terang permasalahan anu janten permasalahan di kelompok, insya Allah pemerintah mah aya programna abi jadi alungkeun gitu. Misalkan aya program kanggo alat pasca panen sapertos ayeuna anu bade kenging alat pasca panen teh di Cibodas aya 3 kelompok. Upami misalkan abi tos terang permasalahan kelompok anu teh ternyata sapertos alat-alat pasca panen masih kirang nyaya programnya karesan sabetkeun gitu. Nah janten orang mulai semata-mata ngabentuk kelompok karena dasar bantuan gitu. Jadi bentuklah kelompok atas dasar kebersamaan gitu. Nah fungsi kelompok ini kangge naon di antawisna nya nu tadi teh upami teh mah di dieu sadar anu petani pemula gitu nu nembean tani jantenkeun kelas kelompok ieu sebagai kelas unit belajar gitu. Saling tukar ilmu, saling sharing pengalaman duh ieu mah misalkan penyakitna penyakit naon pamit mah di kamar rayun di pamit nu ta centrang nyampereun saling silah naon tukar informasi gitu. Teras oge nu kaduana penten jantenkeun kelas kerjasama gitu. Dengan kerjasama dalam bidang naon nya kapayuna upami misalkeun tos gadu pemasaran sok misalkeun di dieu pelatananna kumaha terus misalkeun pemasarannya seperti apa gitu jantenkeun sasarengan lah Pak gitu. Tas oge penten sebagai unit produksi, unit produksi ieu teh yang tadi teh apa yang karena pihak bagian pasar modern terus ngobrol ayeuna upami misalkeun bergerak di sayuran seperti biasa persainganna ayeuna makin saling kejar terus menerus gitu. Produknya sama terus kemasannya sama. Saya nus istilahnya kelebihannya gitu. Upami misalkan orang gaduh produk anu tadi anu video tema balik ke arah organik, kita pengen jadi branding orang branding oke kanggo kelompok tanggil gitu kelompok tanggil branding misalkan sayuran organik gitu. Nah ditunjang kunaon, kayak ditunjang pengen ku sertifikat organiknya gitu. Nah ayeuna oge pengen sejauh ayeuna jalan aya anu disebutnya registrasi kebun. Registrasi kebun teh kanggo ngengenkeun prima 1, prima 2 sampai prima 3 gitu. Nah paling jeuna nya di prima 1 gitu. Prima 1 teh dalam artian baik secara pengolahan lahannya ataupun misalkan dalam bidang produksi atau budidayanya itu terus antara peternakan sama pertanian gitu. Karena kawasannya di satu tidak blok-blokan gitu janten kawasan peternakan paling dia sapi mungkin tos aya teh mungkin mari diicat aya nama ayam organik. Jadi maksud organik teh lah semi organik cuman pakai probiotik gitu sehingga kualitas dagingnya terus benten. Ya teman nu abi tos setahun nangku iyeuna enak dialihkeun di dinya di kawasan eta. Terus mungkin kayak di mana we lah aya domba aya sapi. Nah terus aya lahan pertanian dipadukan. Terus produktif nama supaya ya kita mah ingin bertani pasti ingin produksi pertanian sama peternakan. Tina peternakan da pengen kohena terus pintu di satu sisi lamun hayamna datos dipasarkeun terus gaduh langgar lah gitu enten pasar hayam lagi di pasar menyerap gitu sana teh cuman memang terbatas karena harga nage rada habis gitu lamun benten lah 15 ribuan sama pasar anu ieu da benten jumlahna sakedik da teh seueur gitu terus teh pemeliharaanna nu rada lami gitu 40 dintenan lah kira ayam itu biasanya kan 28 dinten terus diperamen dan ini suntikan gitu jadi kita mantep gitu ngangge probiotik gitu terus pas masuk
ke Gandok teh enak tapi rugi dah atas wae teh kanggo wanita orang rok make rok saroreang. Eta Pak upami sejauh ayeuna gitu nya nu program KRB eta diususkeun memang aya cuman kanggo wanita tani. Wanita tani teh kelompok wanita tani. Masa napi ieu gaduh istri. Biasa Pasti buruan Pak ya lahan. Berarti mun begitu mah wadahna mah kelompok ieu. Tapi eksekusinya ibu biasa gitu. Kos tentaman ngagarantung. Kan aya gaduh istri hiji anu dua. Mangga seperti itu kira biasa masalah di duka tadi Pak Erwin penten kantos percobian oke nembe abi ninggal di pada di BR penten memang pas waktu abi ngobrol sareng anu pemasok ke pasar modern ada nyambung oke gitu pas obrolan di pihak toko arahna hoyong go organik pas ninggal ka pada di nuju nyobian demplot rasa paling seberatu makan gitu enten ngagunakeun anu bahan teh di kuku cai teh Erwin Saya pelacing kangkung mah orang ada mah tumis kangkung di naon hayam salah tumis ayam cah kangkung gitu. Pas potos itu atau tapi di aya grup vegetarian yang sehat kan aya grup noge itu di perkotaan itu ya komunitas vegetarian itu ada itu yang diincarnya gitu itu biasa aya orang-orang nganula panti jompo itu kan terus itu biasa makan sayuran hijau kimia sayuran mah asam urat tahun tapi sebenarnya di pasien organik kata lebih langkung sehat kayak unsur kimia di lebatnya itu tadi oke karena kebiasaan kita produksi lebih untuk mempercepat jadi kan kebanyakan pengen cepat panen pakai kimia padahal itu tidak sehat gitu. Kami mau tomat, ngobat tomat, tak cam bodas mah sama daun sama ya asal tomat. Padahal ada dan puas. Eta teh padahal ngarusak secara langsung yang ngarusak nu doang, ngarusak kongko taneuh papalakan oge rusak gitu seur. Ah coba ieu mah tomat semua aya mah jangan Garelis. Lain geus jadi coklat cenah sawo matang ya kulit teh. Tapi alhamdulillah di buruan kan organik kalau beureum gitu sekitar jadi teh masalahnya bakteri yang nanti naik ku hilir mah gitu nya ngaku teu dan pada nyata yang dimurid Pak gitu kan sarisi organik ya organik mana naon pestisida ngangge pestisida ngangge surabung langit eta mah lagi pestisida. nah mun mah nyiar sorangan mah Jadi seorganis surabung langit. Biasanya aku jabra, sikis surya. Nah memang penggunaan pestisida kimia itu saya sama sih upami ninggalkan PHT-na gitu ya itu digunakan sebagai alternatif terakhir gitu ya anggo agrimek gitu ya nah misalkan selang musim berikutnya semprot deui ku agrimek nah upami tiasa sama ngagunakeun pestisida ge kedah selang-seling tapi nu bahan aktifna sami gitu jadi kunaon kedah selang-seling gitu kamu upami misalkan ieu ke si amanah teh bakal kebal gitu. Cari pestisida anu bahan aktifna sama sareng misalkan agrimek gitu nya. Nah, anu bahan aktifna sami sareng agrimek naon gitu. Entong terus ku agrimek gitu. Misalnya gitu selang agrimek aben kan iya. Jadi bakal kebal kan wah mana gitu. Supiroknya lu KTP-na teh can aya nya. Kakak aya teh? Aca emang lo tamat Hari pun sesawios tidak sawi keterangan. Keterangan domisili gitu kan. Terus aya oge anu aya orang Bandung ka dieu tanina di dieu eta kumaha? Sesawios Pak. Asalkan tani sesawios gitu. Kalau misalkan teu aya permasalahan di pengurus kelompok Tapi tanggal lebat kana ieu tiasa teu kedah domisili dieu da. kedah bios. Cuman kan Struktur organisasi. Oh, dina kartu tanina mainannya. Ngiring ka Kira dino kartu tanina oke. Kan aya nama kelompoknya naon sami kelompok hiji. Berarti masalah dina oke dina pengajaran kartu tani mainannya. itu sama kami sama baraya tani mah nya Pak
paretan mah mun teu bisa mah teu sayuran sadayana ieu teh. Ya oge sama nya alhamdulillah santos. Ieu teh masih kena dalam rangka transisi gitu si warga teh. Rerencangan sami lah termasuk kami ngalira tentang transisi teh selama kan perhutani ayeuna tos isama melarang gitu untuk tekenging bertani di leuweung gitu di leuweung nya isama aya solusi sama di perhutani oge gitu nah dibolehkan menanam kopi gitu sok boleh menanam tanaman keras silakan nah. Alhamdulillah ya entos di sama entos dilakukan mung selama eta ge mung kami pemerintah mah duka kumaha begenya duka mung eta saharusna mah sama kedah nama kami eta kan disama menyangkut disama muronya sabaraha kecamatan oge gitu nya anu sok naik kan kala leuweung gitu nya kedah nama kami masihan solusi siga kitu teh kan kedah aya pelatihan oge gitu aya pelatihan mungkin di perhutanian di pihak pemerintah we gitu aya pelatihan gitu oge nya alhamdulillah warga di dieu nya oge termasuk para pemuda oge gitu entos sampai ka kopina entos ka panen gitu dugikeun ka ayeuna mung sam pami permasalahan teh nya siga tadi teh nya ieu mun teu aya wadah gitu aya wadahna gitu dan kan dia aturan secul teh job gitu nah jual we gitu nya bisa mah dengan beberapa permasalahan we kan terang bisa mah cara perawatan saena gitu perawatan saena kemudian terus pemasaran oke gitu nya masih kene tergantung pada katengkulak gitu nah ka bandar ieu gitu si bentuk ceri itu ya nah bentuk ceri nah itu anu paling mungkin paling disayangkeun mah santos ngobrol ge sareng warno gitu geuningan pami digiling mah geuning pami hargana geuningan nah eta kan pami isawa tengkulak mah mending kene ceri we nomor HP pas kadang ngehubungi Tas dari Pak, kita namihan kedah dipahami heula pokoknya nu hatosna kelompok tani teh naon kan teras tujuanna naon kita kedah heula nya pinten sauseueusna tos perundingan namina kelompok berarti aya di wadah teu pilihan Pak gabungan beberapa orang anu memiliki maksud dan tujuan yang sama gitu Pak eta kedah dipahami heula ya urang ngarekrut anggota teh Pak pamit tegaduh tujuan sareng maksud anu sami mah kanggo naon dan namina hartosna kelompok tani teh nyaeta kumpulannya orang-orang anu memiliki visi dan misi anu sami Pak fotos gitu kedah diuningan heula gitu nya namina kelompok tani teh eta we heula dipahami ari kapayuna painten seperti anggota mah pamitos ninggal mah Pak da pastilah anjeunna ge nya ari di urang mah kan kedah buktos heula nya setiasa micariosannya terus itu nya tas deui painten ambihan ieu aya informasi ben Pak ieu mah secara umum teh nya paradigma umum tentang pertanian terutama di Indonesia anu kahiji mun janten masalahnya eta pasar sareng modal eta lah tos secara umum lah nya eta mah tak kelarasan ku pasar ayeuna Pak kelarasan namina pasar kanggo sayuran mah memang secara disebutkeun mah mudah tidak mudah Pak mudahna painten aya seueurnya ka bandar-bandar tidak mudahna painten tina hargana Pak kadang-kadang kan namina bandar mah kumaha urang tapi kumaha bandar gitu kan kan urang mayobikeun harga anu tertinggi Pak eta painten tos danten masalah anu lumrah lah di urang pasar sareng modal perkawis modal painten da kelarasan kan dina kartu tani pamitos jakeun tiasa urang menyerap Pak namina kur tapi melalui Bank Mandiri dengan syaratnya kedah aya kartu tani eta pami urang gaduh kartu tani insyaallah Pak gampil anjeunkeun modal ke pamitos berjalan tapi enten pemecahanna sapayuna terus anu kadua Pak janten ieu mah pemahaman masyarakat bahwa bertani itu miskin, petani miskin, teras kucel, kepanasan, gitu kan? Pertama secara taetan justru
anu ayeuna permasalahan paling serius di kurang itu eta Pak. Soal pemahaman terutama di anak-anak muda kan. Dan kesana teh bahwa bertani teh naon tadi mau kucing gitu kan. Padahal mah cara perekonomian malah biasa laku ti urang pengusaha pasar nasional orang bertani teh. Asal secara kami disebut teh mah warisan banyak. Jadi kumaha kalau urang baheula harus itu kan pamimelah contoh pamimelah kurva teh tomat sistemna kitu teh ti awal lah kitu we. Sedangkan kan ayeuna perlu teknologi Pak. Perlu teknologi ayeuna kan pami inovasinya, pami urang tengiring kan teknologi tapi inovasi eta urang jauh pisan tinggalin Pak. Ayeuna kan aya percobaan-percobaan contoh kan ayeuna biasa dipelak di lapangan tapi di kebun biasa ayeuna terus dipelak di hidroponik atau di tiungan sistem pemeliharaan terus dina hasil lagi biasa Pak tinggal eta Pak permasalahan apa intinya terus misalnya jenna rendahnya penguasaan teknologi pertanian eta nyambung Pak kurang teknologi pertanian teknologina justru soalnya kieu contoh orang di kebun Pak sok nganggo pupuk naon pupuk ayamnya kadang-kadang kan saya nama pupuk ayam teh kan di urang mah tos janten galengan bedengan ayam dinu kalung keneh sedangkan kan pupuk eta belum jadi pupuk organik baru bahan organik kan urang beli kadinya teh teu acan justru kasrapna justru saya nama 1 bulan sebelum pengolahan lahan pupuknya tos aya tapi jiwa tani lawan semangat ya terus gitu badai untung badai rugi dan memiliki usaha gitu ya oke jadinya pantaran kan antar kelompok dia kadang abdi nih nagitunya eta oge kan di jalan nama pami eta mah rejeun pami saur yang jamaah teh mah eta mah sekedar bonus sebenarnya nah abdi ge sama sareng rereceh teh sareng kapan tuh ya udah mah zaman petani yang sapi-sapi tong di zaman tong ada bantuan wae gitu nya alhamdulillah pami aya di pemerintah alhamdulillah gitu mung eta mah untung dijadikan di jalan mah tujuan gitu nya dapat rata-rata hampir ngiring gitu ngiring ka kelompok gitu petani eta gitu bantuan tapi dari aritos saya budget nama kenapa tidak ya kita mau disalurkan gitu bisa Allah Pak kapayuna justru program kaleman kalasan horti ya itu juga salah malahan mah pami kegiatan contoh Pak ini klimatologinya pami hayang di-uploadkeun di Kementerian Pertanian mungkin ya 5 tahun ya Mbak sama ya itu sama jantan sama kampung wisata edukasi gitu nak Pasir Anglingnya karasan aya suatu program Lipin gitu nya program Lipin mungkin dinya sama si tamu eta mah silahkan ikut dengan warga nah sareng warga anu di inap berdirinya ngiring nah warga eta tani terus sama iya kan tamu teh kadang aya nu anak-anak gitunya SD gitu ya tapi ya gua abdi saya diarahkan justru harus mengenal ya petani gitunya sayuran teh asalna di mana gitu nah kita jadi hoyong anu kedah kenging lah asal di dia tentong asal jalan-jalan nginep ke jereng orang dia gitu nah kedah kedahnya mah menanam naon lah menanam jagung gitu nah asalna kumaha gitu tinu kotoran kan sampai zaman kan anak-anak malu mungkin di kotanya geuning kentang teh jorok geuning di tanah terus pupukna ge geuning nah akhirnya ayam bener alhamdulillah zaman itu sampai sama ya sampai ke damat aina itu masih berjalan gitunya sama alhamdulillah sareng ya kadang kan sareng mahasiswa oge universitas gitu nah nyanyi ngauge kan kondisi lingkungan supaya sama lah seperti hulu cai sangkan di sama ya cai teh nah bet jadi sakedik gitu jadi teu aya anak eta oge nya sareng rerencangan nuju sama urang sasarangan sakedik gitu nah ieu kan aya pemberdayaan kangge warga oge gitu aya nya nah aya pemasukan kangge warga nah eta sama komode sama aya ayeuna ye aya masukannya ratusan eta terus pakat masuk sih ada
terus lami rencana teh di jarang baru di Kalau blog kelas tematiknya tapi saya belum masuk itu warga itu lebih bagus. Itu memang konsep KRPL tadinya Pak. Karena memang seperti itu Payuna. Penataan lahan. Ya alhamdulillah Pak itu terus pernah kieu mah biasa saling. Tapi tadi kan ngusulkan cuma orang buat poros produksi juga. Poros ini kan begitu. Kayak ada mal meminta ke desa mah ada satu ruangan market kayak bring ka dieu teh gede kan aya Muntia Probo geuningan lamun di Tanjung Sari mah aya pasar domba. Ya. Pasar pertanian di belakang. Pasar kaget Pak nya. Pasar kaget. Istilah firman mau sebut pasar induk teh memang indukna di dia gitu sampai di pasar di kota indukna teh gitu ya. Ternyata mau pengunjung pembeli teh lengkap kan dia tinggal kedar biasa tim hasil panen seluruh petani teh kontrol kayak hargana kayak aya grade A, B, C permintaan kan banyak macam-macamnya kan retail atau supermarket kayak mau grade A, B, ternyata bentuk panos akhirnya ada kesetaraan harga dari tiap petani itu harga rata-rata dari semua grade itu ternyata harga brokoli sekian, itu sekian mulai ya pas sodok-sodok antar bandar wani-wani lebih mahal lebih murah gitu kan. Jadi pengontrolan juga bisa kelihatan ternyata pada musim Januari sampai bulan Maret itu kuota apa sih, komoditas apa yang paling banyak, apakah brokoli, apakah kembang kol, jangan sampai ada salah satu yang hilang kayak kemarin. Makanya itu kan pengaruh sama harga tinggi, fluktuasi harga karena yang langka yang banyak yang dicari, harga bisa mahal gitu. Tapi kalau misalnya bisa dikontrol seperti per kecamatan, misalnya kecamatan Lembang satu toko bibit atau beberapa toko bibit, pemerintah bisa juga ngepost gitu. Jumlah untuk musim ini harus bisa satu komoditas tuh tonasenya bisa dikontrol gitu. Jadi jangan sampai bentrok sama Garut kita ditanamin jumlah bibit kol putih misalnya, apalagi yang menanam di Luwung mah gitu udah jauh harga murah, kos nanggungnya itu udah habis gitu. Mubazir itu ya, gitu. Kita udah capek-capek tanam ternyata nggak laku gitu. Jangan sampai gitu. Kalau tanpa program ayeuna di Resistan Pak, ayeuna kan abdi selain di kelompoknya tentang kepengurusan tentang kelembagaan, kita juga terus mulai mencoba Pak, kita survei ke tiap anu sok kabibiteun di satu orang tempat pembibitan. Contoh untuk brokoli sebar ribu ya, bapak-bapak nggak jual brokoli untuk musim sekarang. Kalau sekian ribu berarti wah pasti banjirin seperti gitu Pak. Alhamdulillah Pak, pas mulai bertahap namanya ketiasa langsung bertahap karena kita terbatas orang-orangnya mau ke depan ke desa. Kita tiap desa di data heula Pak, sabaraha jalmi anu usahana dina pembibitan. Kita urang tiasa ninggal teh tidinya Pak, ke dina satu musim Kecamatan Lembang, naon anu banyak ditanam. Dia teh urang tiasa ketinggal ya bahwa di Kecamatan Lembang itu musim sekarang yang banyak tanam, contoh untuk boko sekian 10.000, untuk cabai sekian 10.000 kan ayeuna kadang-kadang kan petani beli yang udah jadi banyak jarang beli kemasan tabung penyalira. Ayeuna jatuh cara ukuran tidinya. Insyaallah Pak apa ayeuna mah eta jatuh salah satu program di penyuluh di Kecamatan Lembang. Bapak kita itu harus sanes budidaya heula Pak, sanes melak heula, justru kita itu harus ada pasar heula Pak. Sampai orang melak. Ya, baru kita tanam. Kadang-kadang kan di urang mah nanam we, dimangke pasar nama. Itu kan kadang-kadang itu seharusnya mah contohnya pas berjalan ya, painter bapak painter pas berjalannya pas kontrak harga dengan perusahaan mana tanah itu seharusnya seperti itu. Dengan adanya kelompok tani, orang biasa kontrak harga dengan supplier mana, supaya orang itu melatih, kita melatih kontrak harga sekian, itu orang biasa ya gaduh langganan mah biasa ngapret kita kelompok tani. Gimana caranya supaya pelanggan tidak kabur? Otomatis kan salah satu dari harga juga kualitas. Jadi saya pasca panen itu kayak panen nih satu kontainer. Ya kalau bisa sih langsung dipilah grade-nya yang bagus, yang kelas B gitu. Jadi biasanya ada kelas super didedetin sama yang
misalnya BS lah, beras, otomatis yang bagus ya di BS. Nah kan itu treatment kita dari kebunnya juga udah ditangani dengan baik gitu pemilahannya gitu. Ya itu emang PR buat kelompok lah gimana caranya supaya kita bertani itu ekonomis dan biaya produksi yang minim tapi hasil untung yang banyak gitu. Terutama kelompok baraya Pak, kan baraya yang bergerak di tentang organik ya. Apa tos gaduh pasar orang raos Pak, ngarah ke nana gitu kan. Malah contoh malah atas tapi malah kromen dari pasar atas ayam kan langsung raos gitu kan. Itu organik mah harus memang betul-betul memang Pak untuk harga memang lumayan lah ya organik tapi kan pasarnya orang kedah kemana kecuali bapak terus gaduh pasar langsung saya lah jadi orang pola tanamnya langsung lawas kadang-kadang pasar tuh menghendaki ini kontinuitas ya, pada dan tanya pola tanamnya pola tanamnya kayak orang tantangannya itu saya pasar mah justru orang datang anak kumacarana supaya barangnya sampai kan itu terputus terus kumacarana barangnya orang kudu alus gitu kan jadi itu saya pasar justru orang kahanatna penekananana ke anggota lebih enak barang kudu mulus ya barang kudu mulus terus kumacarana kudu aya terus berarti kan di pola tanam gitu kan akhirnya kan halus kalian mah kan yang naon berarti kan si napi penerima barangnya paminasa kalian mah kan yang naon gitu kan terus menerus contoh kan anu ayeuna di pada DBR kan jasa beringat pisahan kayaknya kan tidak banyak Pak contoh di Mas Wilato kan tanam tara banyak kayaknya penting terus ayam tiap hari ada tahap lah gitu kan jadi tidak enak belak bruk panen habis dikondisikan pada besar lahan juga gitu. Ya. Ada kan kita hitung permintaan per hari permintaan berapa kan biasa dikonsep dengan anggota kemudian iya kan anggota seluruhnya sampai 30 jam rawas apa nggak baik-baginya tidak hanya satu jenis saja saling menutupi kalau rupa-rupa itu bisa dan satu harganya lagi turun komoditas saya lagi tinggi jadi saling menutupi gitu. Itu subsidi nanti tidinya Pak